yang diberikan oleh Allah khusus bagi orang-orang yang beriman di surga. Nikmat yang paling hakiki di dunia bukan kita memiliki harta yang banyak, bukan hanya memiliki kesehatan. Nikmat yang paling inti yang diberikan oleh Allah di dunia adalah nikmat diberikan taufik. Apa itu taufik? Taufik adalah kholqu qudrati ta'ati fil abdi. Allah nyiptakeun kemampuan taat di hiji hamba. Terkadang kita tahu itu adalah baik, tapi kita tidak diberikan dengan taufiknya untuk melaksanakan kebaikan tersebut. Padahal kesempatan ada, padahal dekat dari rumah kita. Ke masjid itu dekat, sempat dekat, kemudian kita tahu ganjaran berjamaah itu besar, tapi ketika tidak diberikan taufiknya oleh Allah, kita tidak akan mampu untuk melangkahkan kaki meskipun hanya satu langkah dari rumah kita ke masjid. Jadi nikmat yang paling utama di alam dunia dibandingkan dengan nikmat apapun juga adalah nikmat diberikan taufik, yakni Allah memberikan kemampuan kepada seseorang untuk melaksanakan taat. Lawannya adalah khidlan. Khidlan adalah kholqu qudrati ta'ati fil kholqu qudratil maksiati fil abdi. Allah menciptakan kemampuan untuk melakukan maksiat di seorang hamba. Maparin kemampuan jauh-jauh di jugjug anggang-anggang di teang rekana kamaksiatan urang teh jag-jag sehat, kuat, tidak berpikir panjang ketika akan melakukan maksiat itu dari Allah. Tapi kemampuan tersebut adalah merupakan khidlan, yakni dihinakan oleh Allah. Kemudian nanti dampaknya ketika kita diberikan taufik, kemampuan melakukan taat oleh Allah, maka nanti kita akan dinaikkan derajatnya di dunia dan di akhirat. Ketika kita diberikan khidlan, yakni kholqu qudratil maksiati fil abdi, kita diberikan kemampuan melakukan maksiat oleh Allah, maka itu adalah merupakan suatu penghinaan. Dihinakan orang ke Allah, baik di dunia akan terjerumus ke dalam jurang keniscayaan, dan di akhiratnya pun juga akan berada dalam kesengsaraan. Jadi tidak ada yang terjadi khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Yang baik, yang buruk adalah dari Allah. Ketika kita diberikan kemampuan melaksanakan hal positif, berarti kita diberikan taufik oleh Allah. Dan ketika kita diberikan kemampuan untuk melakukan hal negatif, berarti kita sedang dihidlankan, dihinakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan nikmat yang paling hakikat di akhirat adalah nikmat yang paling inti, mengalahkan nikmatnya surga dengan berbagai klaster surga tersebut. Surga karena tingkatan-tingkatannya semuanya akan terkalahkan dengan nikmat yang paling inti ketika seorang mukmin diberikan kemampuan oleh Allah bisa melihat zat Allah. Wa minhu ayyam duro bil absori lakin bila kaifin wala bisori. Di antara yang jaiz akli adalah kita diberikan orang mukmin diberikan kemampuan oleh Allah bisa melihat zat Allah. Ketika seorang mukmin di akhirat bisa melihat zat Allah, maka dibandingkan dengan berbagai warna nikmat yang ada di surganya Allah, semuanya terkalahkan oleh nikmatnya seorang mukmin ketika diberikan kemampuan oleh Allah bisa melihat zat Allah. Wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Ketika wajah-wajah mereka berseri-seri, mereka diberikan kemampuan oleh Allah bisa melihat zat Allah di surga nanti. Hamdan wa tamjidan, hamdan kalawan pujian. Puji, naon ari puji teh? Puji teh adalah as-sana'u bil kalami alal mahmudi bijamili sifatihi sawaun kanat mimbabil isani aw mimbabil kamali al muhtasi bil mahmudi. Mun bahasa urang nama disebutkan pujian teh adalah pangalem ku obrolan. Jadi diucapkan kitu pujian teh pangalem ku obrolan ka anu dipujina. Kunaon pangna dipuji? Bijamili sifatihi, ku sabab sae sifatna. Dan pasti ketika kita memuji pun juga kepada orang yang layak dipuji. Ari muji orang pasti kanu sae, moal muji ka anu awon. Mal nyebut bodas kanu hideung, dan ketika nyebut bodas kanu hideung itu merupakan suatu penghinaan.
Mandi kasep panu goreng patut. Margi ketika nyebut kasep panu goreng patut itu bukan pujian tapi penghinaan. Jadi yang dinamakan dengan puji itu adalah ungkapan kata kepada orang yang dipujinya karena memiliki sifat kesempurnaan di orang anu dipujina upami ka makhluk, di dat anu dipujina upami ka Allah. Sawaun kanat min babil ihsan, eta mah memiliki sifat bagusnya teh hatina ladang ihsan atau pitina ladang kamal. Kita perlu tahu ada ihsan, ada kamal. Apa itu ihsan? Waktu milik ihsan, apa yang dimaksud dengan ihsan? Ihsan itu adalah muncul bahasa urang nama gawe hade kabatur. Barang pasihan bager, eta mani bager, masihan artos 100.000, berarti pangna dipuji teh karena berbuat ihsan, karena berbuat kebaikan anu dirasakan oleh orang lain. Merek hade kabatur eta ihsan. Atanapi mim babil kamal, tina sifat kesempurnaan. Eta si jalu si kasep mani pinter. Nah, sebenarnya pinter mah tidak diberikan kepada orang lainnya. Pinter mah sifat kesempurnaan yang dimiliki oleh seseorang upami ka makhluk. Itu. Maka pujian itu adalah ungkapan bahasa pamuji pangalem anu diucapkeun kadat upami ka Allah. Kadat anu dipujina kusabab memiliki sifat anu sae. Nah eta mah dipuji teh sifat saena teh ladang karena ihsan atanapi ladang karena kamal. Ari ihsan mah nyaeta alusna teh kupedah gawe hade kabatur dipuji ke urang upami Allah anu maparing nikmat ka urang sehingga urang teh muji ka Allah karena Allah maparing nikmat ka urang. Atanapi mujina teh bukan karena memberikan nikmat ka urang, mujina teh karena orang dat anu dipujina teh memiliki sifat kesempurnaan. Allah anu maha kawasa, Allah anu maha uningan. Ayeuna upami urang ka makhluk contohna upami ihsan dipuji, urang muji ka seseorang, pasti muji ke seseorang teh karena orang tersebut memiliki sifat yang terpuji. Baik sifat terpujina karena ihsan, ihsan teh karena dia berbuat baik kepada orang lain. Itu kan suatu sifat kebaikan. Manehanana masihan artos ka urang 100.000 ibaratna, oh eta jalmi mani bageran, berarti eta ungkapan pujian kupedah manehanana bager barang pasihan artos. Si eta mani naon, mani kasep, karena dia memiliki sifat tampan kesempurnaan dina rupana. Si eta mani pinter, eta suatu pujian karena orang tersebut memiliki sifat pinter. Jadi pujian itu bisa karena ihsan, bisa karena kamal. Ihsan adalah gawe hade kabatur, pangna dipuji teh sabab manehna berbuat baik kepada orang lain. Ari kamal mah karena pribadi memiliki sifat kebaikan meskipun tidak berbuat baik kepada orang lain. Gitu seperti mani bageran, pangna disebut muji orang eta mani bageran, pangna muji bageran dia karena dia barang pasihan ke orang berarti eta naon bahasana mimbabil ihsan. Eta mani pinter berarti eta mah mimbabil kamal. Itu adalah pujian. Jadi pujian itu harus diungkapkan. Ari muji mah perlu diungkapkan. Diungkapkeun ana ku kalam, ku obrolan. Urang mah muji ngeun dina hate sanes muji eta mah. Sabab ari muji mah asana ubil kalami. Muji ngalem ku omongan eta ngaranna hamdu. Beda deui jeung syukur. Ari syukur mah naon? Asana ubil lisani au bi ghairihi. Gitu nya. Minal qalbi wa sairil arkani alamun ini bisabda bi asda ila syakiri minani ami. Gitu. Jadi ai syukur mah muji nah eta mah rek lisan, rek ku hate, rek ku anggota badan kusabab orang naon? Kusabab orang anu di alamna memberikan kebaikan kepada orang anu bersyukurna. Itu. Seperti kenaon urang masihan kadinya
Berarti ayat nanti mimbabi ihsan hukul taya mimbabil kamal. Mau disebutkan syukuran lamun itu teu mere kebaikan ka urang, mal bersyukur urang teh. Gitu. Ayat hamdu ayat syukur. Ari hamdu mah eta mah rek berbuat baik, rek teu berbuat baik. Urang mengungkapkan pujian teh ka orang anu berbuat baik atanapi henteu dia memiliki sifat kesempurnaan, memiliki sifat kebaikan. Rek berbuat baik rek henteu ayana diucapkeun ku lisan hungkul. Upami syukur mah khususna nyaeta ketika memberikan kebaikan urang menang nikmat, bersyukur karena menang nikmat. Ketika tidak mendapatkan nikmat, ketika tidak memberi lamun makhluk ka urang, ketika dia tidak memberi uang ka urang mah urang teh mal muji. Meskipun manehna pinter, meskipun manehna beunghak naon kasep pinter, kuat gagah, tapi teu barang pasian ka urang. Da ayana syukur mah ketika urang mendapatkan kebaikan dari orang tersebut khusus gitu. Ngan dina ieuna lebih umum, dina mempraktekkeunana. Ari hamdu mah ku ucapan wungkul, ari syukur mah bisa diucapkeun, bisa digerenteskeun dina hate wungkul, bisa ku anggota badan. Contoh ayeuna upami diucapkeun bersyukur, hatur nuhun. Nah kitu nya, eta bersyukur tadi ucapkeun bersyukurna. Ayeuna ku hate, nah hate nekadkeun kamari mah teu bisa nyebut hatur nuhun teh bisi kadengieun ku batur, tapi dina hate urang bersyukur bahwa manehna teras naon berbuat baik ka urang. Atanapi ku arkan otak badan urang sok urang lamun bersyukur sakumaha mun sok disuhun ka dieu nya disuhun kana mun-munan itu adalah ungkapan rasa syukur. Tapi yang dimaksud dengan syukur secara hakikat la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabis lasyadid ma sorqul abdi jami'a ma an'amallahu bima khuliqa li ajlihi. Syukur eta mah eta definisina teh nyaeta nasorukeunana seorang hamba kana sagala rupa perkara anu dipaparikeun ku Allah sesuai dengan keharusanana. Dipaparin soca ditinggalikeun kana hal anu diperintahkan oleh Allah, berarti urang mensyukuri nikmat soca. Dipaparin sampean dilengkahkeun ku urang kana lengkaheun anu dipiwarang ku Gusti Allah. Urang diberikan harta oleh Allah, ditasorupkan, dibelanjakan dina hal anu diperintahkan ku Gusti Allah, berarti eta namina syukur. Berarti ketika kita membelanjakan harta kita bukan di tempat atau bukan dina perkara anu diperintahkan oleh Allah, berarti itu bukan syukur, tapi itu adalah kufur. Berarti lamun hajat namadang buta teh lain syukuran, tapi lamun kufuran eta mah. Jadi nasorukeun lamun dipaparin harta ditasorukeun dina kakedahanana eta naon? Mensyukuri atas harta tersebut. Ketika orang menggunakan harta tersebut bukan pada tempatnya yang diridhoi oleh Allah, maka itu bukan syukur, tapi itu namanya kufuran. Sahabat Rijalul Ansor yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa tamjidan sareng liman ka'dat. Muji kemudian ngagungkeun ka'dat anu ngadawuh dina kitabna al-mubini anu jelas. Anu mana pi kitabihi teh lapan kitab diidopatkeun kana hi maedahkeun kana ma'rifat. Nyaeta naon teh kitab di dieu teh adalah Al-Qur'an. Wa ma udipa ila wahidin min hadhil arbaati. Ketika kalimat nakiroh diidopatkan karena kalimat ma'rifat, maka kalimat nakiroh tersebut menjadi